yang akan semah pangabaktos Gusti maka tapi kalian kabingahan Gusti diterima. Nuhun Gusti nuhun. Minal aidin. Lebaran saya tak kira. Apunten tina samudaya kalepatan Gusti. Ageng semonten alit. Kita ke sarua lebaran. Ya sami-sami we. Semohon Gusti. Aduh, hatur nuhun ah. THR-na parantos katampi. Geus katarima semohon. Sarung katampi ku abdi alhamdulillah. Nya ngan sarungna logor Gusti. Di mana ya sarung situ logor semohon abdi hoyong nu pas, hoyong nu ngetat. Nya. Eta mah lain sarung jeans atuh sedeng. Lain sarung anu ngetat melejing atuh. Semohon. Lain baju nage haden. Oh. Lebaran atuh. Baju baru alhamdulillah. Tuh boga baju astagfirullah. Tuh Gusti. Alhamdulillah tuh baju nage tapi tetep warnana biru. Nah biru Persib dong. Ih lagi dingin-dinginnya atuh. Sabab Persib sekarang lagi dingin-dinginnya. Bikin kuningan mana dia. Halah. Abdi mah Gusti duka ku Persib duka kumaha Gusti ampun. Pokokna mah abdi mah piking sajati. Bobotoh anu luar biasa Gusti abdi mah. Da abdi mah baju tara digente duge ka mamana ge kewe biru. Iya. Salat Id jangan iya abdi mah. Nya. Cenah naon aya ngadukungan ulah kaleuwih. Ah henteu kaleuwih cik abdi mah. Da benten-benten jami teh Gusti kumaha resep. Kumaha maneh we. Mun kumaha abdi we. Iya. Abdi mah di rorompok oge ngibarkeun bendera Persib. Walah. Eta teh. Ya, dibawa bendera dibantu tah. Kita mau pawai wae atuh da. Batur mah pawe teh sakali-sakali abdi mau ngadinten. Pawe ngadinten teh ka mamana teh nyenak ieu tah. Abdi mah bates desa bates kecamatan teh ku ieu ke Persib. Margi Persib teh jiwa raga abdi Gusti. Persib teh Gusti abdi mah oh Persibku. Persib Bandungku, aku cinta kepadamu. Ada selain kitu sih. Lagu naon eta teh? Lagu Persib nu anyar. Ya. Pajar pajar. La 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 la. Aku cinta la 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 la. Selain kitu. Sia duduk-duduk sana takbir goblok sih teh. Main juga di stadion. Ai maneh sok lalajo. Oh sok abdi mah ka stasiun. Stadion, semua stadion ngabi pan kana kereta api ka stasiun heula. Oh naik stasiun mohon ngan di stasiun teh aya TV secara langsung di dinya we nongtonna. Lain di stadion sia teh eta. Nobar sareng batur. Nya. Abi maduka kumaha ku Persib aduh Gusti punten ke Persib. Nya. Gusti ieu salira meser bendera ieu sanajan artos gede ge moal dibikeun. Moal dikeluarkeun. Teteh yang meuli aing mah. Semua da moal dijual ku abdi ge. Kang. Heuy, Itu Bapak Bupati pada pamit cenah hoyong ieu ka Akang. Bapak Bupati? Ya pada nyawer. Oh, atuh nah Bapak, atuh sawios Bapak, atuh diengke atuh. Bapak Bupati luar biasa Bapak Dr. Haji Dian. Ya, pulang. Alhamdulillah Bapak Haji Dian Rahmat Yanuar MSI. Ya, sareng Ibu Wakil Bupati saurna bade angkat pangintennya. Laras. Ya. Wow, bade ieu mohondan ajeuna nuju sibuk atuh angot ayeuna pan Idul Fitri. Wilujeng Bapak Bupati cing sehat. Panjang yuswa ageng rezekina. Salamina manjing rahmat pitulung Allah Subhanahu wa taala. Amin. Cing panjang jabatanana didoakeunnya. Heeh. Luar biasa Bapak Bupati Kuningan. Laras. Insyaallah Kuningan bakal langkung melesatnya. Laras.
gitu alhamdulillah. Mangga Bapak Bupati mangga Wilujeng Bapak Bupati aduh luar biasa bahagia pisan bager Bapak Bupati mah ieu nya sobat abdi Bapak Bupati aduh nuhun Pak Wilujeng Pak Wilujeng sehat panjang yuswa panjang jabatan Pak salamina didoakeun aduh nah Bapak aduh nuhun Pak alhamdulillah nuhun Bapak jazakallahu khairan katsiran Wilujeng Pak aduh alhamdulillah sami masih ada lagi bariru jika abdi nya oh ibu wakil nuhun Bu Wilujeng ibu alhamdulillah ibu aja tuti Wilujeng Bapak ibu wakil bupati Bagja Wilujeng kaprok kanggo Bapak Bupati sareng ibu wakil alhamdulillah jazakallahu khairan tuh balalager urang dieu mah nya alhamdulillah engke mamanggil deui geura mudahan alhamdulillah tuh geuning Bapak Bupati nyawer ai lurah cicing itu teu acan ulah. Pak Camat kudu kompak Bupati camat jeung lurah kudu kompak bisa si Akang eta aing mah usaha we keur kieu mah alhamdulillah tuh sabulan aing teu nabeuh teu boga duit nuhun Bapak Lurah nuhun Bapak Camat Pak Eko nuhun Pak Eko nuhun Bapak Lurah Bapak Camat nuhun bagja aduh Prof Herman lagi ngahuleung we tuning kieu teuing mah aing garong ieu Arudi Balaka nanti aya Kang Rudi Balaka ada rayanya luar biasa dulu Sugiri bagi dua tuh jeung kaula wah beres itu tiasa margi salirama terus Persib eta mah peditna teh nataku tuh apa make jeung terus Persibnya resep ning bajuna teu biru lain urusan baju tah tinggal tah biru tah Karembong biru biru pangeran biru sik lamun bener-bener apa ke resep apa Persib resep yakin di Persib aya pemain nomor 7 saha nomor sabaraha 7 Roma Irama jauh-jauh eta anjir bener euy saruana teu apal si eta gini daing itu detaran apa ngaranna teu salukan batu-batu saya mangga hei pareuna wa kumpul jangan coba bangga-bangga udim kan tapi kalau biar gue diterima ayo bikin naon aja udah kulot eta mah ngomong teh eta aduh ya daguan say bangga gue deh aduh Gusti astagfirullahaladzim non anjir eta irung sagede kieu Aisyah kumaha yang irung teh Allahu Akbar paingan aing deket sia eungap oksigen aing kasedot sia Allahu Akbar anjing goblok liang irung Allahu Akbar dina jero irung aya kalajengking anjing nya eta lain kalajengking beleguk bulu irung garede alah Gusti nu agung alah aing rek nanya ka maneh tapi maneh tong amek naon rek nanya ka maneh tapi maneh tong amek nanya naon heula amek moal bener
Oh iya aing penasaran kasih ya maneh lamun ngorong kunaon da ku curug malogor ji aing lamun ngorong kusingkup bener-bener teuing teh kana irung aing teh ngaena aing kieu ge nu penting mah hirup we Oh, atuh. Penting mah dahar we. Nyangak mah mangga bakno hunik ulah. Diterima. Itu sadar. Ayak minggal nah unik lah. Ya kewe daguatan oh ya mangga ngunih wa amni ni antohan. Ni antohan ni mekehan. Diuk oh ya mangga. Ini ayak mana haji goblok. Daon. Babaturan aing wenu ecreug. Si ieu irungna gede teuing, si ieu pongpet aja. Allahu Akbar. Iwati aing ini sampurna. Waduh. Aduh. Bongoh ngengeun nah jeung harikeun batur mah. Daun menikah suka kokohelan gitu yang nyerikeun batur. Da menang itu mana teh komo ieu ban geus lebaran. Kirang mana mana minta hampura ngaurang. Ngano yang nyerikeun kana fisik aing yang nyerikeun kana sona aing, padah aing irungna ieu. Tong ngahina di dinya. Kuduna mah saling hampura urang teh minal ainin wal maini. Mohon maaf lahir di Bandung. Lahir dan batin. Heeh aing nyaho kan hampura-hampura. Lain hampura-hampura gitu mana teh ulah kitu aing kasinggung. Makanya gugohelan gitu yang harikeun aing penah aing ngomong dak ieu. Da aing sarua kahayang mah jiga batur normal. Tapi darah ni kumaha aing mah ti mah heula na geus kieu. Tong itu. Lamun maneh ngahina ka batur berarti maneh hayang dihinakeun deui ku batur. Da sia mah kasasaha ngahinana teh. Tong ka maneh wae ka aing ngahina. Tuh, geuning maneh nya itu. Maneh mah eueuh nyeuna nu dialuskeun ieu. Tapi namina teh tong itu maneh baknut ya. Da maneh teh heurup ngomongnya uyunan teh jeung baknut. Da baknut teh ya sakali bangsa maneh maka perlu ka baknut. Nu mantap ka baknut teh maneh ulang ngahina nya ge aing kieu. Nu penting mah aing bersyukur, aing sanajan irung ieu ngomong kieu nu penting mah bersyukur ya urang mah. Bersyukur naon? Nya bersyukur. Yang di batan ayeuna beungeut alus, irung mancung, suara alus tapi modar. Sok nanyakeun sia, mending aing hirup keneh. Dawalakanya. Sanajan irung alus, beungeut alus, sangarupa alus tapi setruk. Alah sia. Ya. Hampura, ulah beda hampura benang di penta der kasalan ieu nyieun. Oh, sia teh. Mana teh wah sadar-sadarna hirup teh anjing. Siapa nyaan goblok jeung anjing. Aing lain naon emosi hampura urang be nyebut anjing daripada sia disebut tulang dihakan anjing goblok. Ya, hampura. Aya tamat puasa teh. Ya tamat. Ya, maneh sanajan puasa tamat tapi ayeuna mah teh masih kana hanyung kelit ka batur naon faedahna. Hakikat puasa itu membentuk manusia yang bertakwa. Intinya pengendalian diri agar kita terhindar dari sifat-sifat yang tercela.
Ai masih maneh kena hate nyelaan wae ka batu geuleuh wae batur mah kana naha cenge anjing berarti aing eueuh manfaat puasa teh aya manfaatna mangana hikmahna meureun ngurangan da kabeh ge aya manfaatna tapi hikmahna eueuh ai maneh puasa nya henteu Mokel wae si eta mah. yang gitu hampura hanya hampura ngurang ayeuna ulah ningali deui beuh sangaran maneh teh ngada urang unyup sa uyup manghinum unyup oh ucup lain uyup oh Ayub mah ustad. Naon atunya? Nyup. Oh, usup. Lain geuning. Nyup. Udud. Oh, Suherman. Nah, eta bener. Jauh sejurik tina ucup kana Suherman. Apaan ngaran teh ucup Suherman. Ulah waka ieu mana teh nanyakeun heula ngaran aing teh na akte ngelahiran ni Uduk Herman. Lahir poe Kemis malam Minggu. Malam Kemis poe Kemis malam Minggu. Situ mah malam Kemis malam Jumaah. Karasana Kemis lahirna malam Minggu. Dese bener. Oh lila ai broena mah Salasa. Aku masih apa? Ai baka ai mana ngaran deh? Wing, Komar. Oh man. Ai pagawean mana naon? Pagawean urang ai ya sakanjang itu pan urang teh bulan puasa teh pan urang teh panggungan. Naon atuh? Ngebonjak gonge urang mah. Ngebonjak anu alus mah ngebonjak ngongu batina gede. Wah gede batina. Pokoknya mah tanah nih sewa ku aing. Melakan jak ngong kurang. Kumaha anu bayak ku beurit euy. Menapa baturan urang aya. Melak jak ngong bayak ku beurit. Melak lauk aya nu bangsat. Ya ka bangsa we ngebrik deui ai. Ngebrik deui. Ayeuna mah kana ngukat-ngukut. Naon kana ngukat-ngukut? Kana urat-urut. Lain urat-urut, ngukat-ngukut. Oh dagang huut, lain. Ngukat-ngukut. Oh dagang lukut. Lain jauh-jauh kana lukut kamu. Ngukat-ngukut. Dagang kulkas urut. Uat. Kukat kukut. Nah eta siapa budeg. Lain budeg pan ngomong nak kieu. Oh kukat kukut, kukat ngukut. Ngukut naon? Nya ngukut sajatoan manya aing ngukut mitoha. Sasatoan hanya naon, satu naon wae. Nya ngitu we anu matak bebatieun. Mode domba ni ngukut-ngukudang. Domba tuluy gajah manggeunit deui ngomong. Sia mangahina imah aing 2 ka 3 deui sian gajah tuh heurin. Naon atuh? Nya domba, ayam, embe, urang mandi ngukut. Nya bakni, manuk, urang mandi ngukut. Soang, entog, hayam, ari bebek, anjing. Pi omongeun naon? Teu ngukut bebek, lain teu ngukut mah ngukut boga genep di imah. Heunaha mung nyebut geunana.
nama kayak mung bebek eta Tanya yuk. nah saya teh make teuing menyebutkeun ya siapa normal irungna aing lamun nyebut eta bahaya hayang dicentang aing ku ibu-ibu nah naon nah ibu-ibu nih aing nyebut bebek ibu-ibu anu nyentang siapa normal anjing aing menyebut eta bahaya nah pila nyebut bebek atuh nah pila nyebut bebek atuh bebek eja nah sia ayeuna ke pae ku sia ayeuna nya ku sia aja sok bebek ngadenge ku sia aji go geus semua tuluy-tuluykeun goblok sih teh bahaya setan tuh sia nu mancing mina-mina teh tuluy sia lamun nyebut bebek naon ya gampang naon itik oh bener itik nama meri terus aing mana don itik lamun nyebut motor bebek mau motor itik geunaheun atuh gampang naon motor bebek Suprapin anjing tapi Kararumpul. Raya lomonor wiwitin nilayang rana lain urang tapi anu maha wenang tapi anu maha wenang di bumi alam Dharma ukur wawayangan baik ragataya pangawasa anak mungsok kasasarnya lampah nafsu mata kaduhung badan anu Haji Saiful muji syukur kahiyang agung wireh di dunia ngumpara cukup asi diri kali balaka aya Gustari rasa nutungan kulalang Gusti Kang Rudi Balaka Pak Guru Acim Cikaduetan
sarupun sikadueta lah tungan aku lalan Gusti Makmur bila negara kasopono kasokna sopadang atatang conet yomar yang sono gajah kang rahmat hidupna karawat sono patepang di jalan Abah tidu jenis walau tempat sial di mana cina baru di jalan kaselip padalang meretang dengan hikam Pak Sumandi kades ditunduk Abah totok sampai ayah dilakukan yang kanan uri oge ayu Adoni andamui kurang
nyarap duking jatah hingkang samya ngalaga rap dugang nyarap duking jatah hingkang jajarap tinara bahkan re amunanya sedanten ulah dia balatam tabahangkot puta siluman selemin parantos sempak merbayaksa purnirahangan dika atur sewu nuhun laksa ketika bingahan kadulur-dulur anu parantos sunuk baraya anu parantos datang pamili anu parantos sumping nyaosan kana panggulebna kaula poe ieu bagea dulur-dulur tapi noda majesim abdi nyangakeun semua pangabaktos kahunyuk panjenengan Gusti Pati mugia katampi kalian kabingakan nya Gustinya pembakti jisim abdi boga katampi lamun teu ditampi mamanya apan ieu teh Idul Fitri diterima ku kaula tugeni atur nuhun aya ditampi mah ngerasa bingah kalian bahagia kaula Gusti bahagia dina hate kaulanya Gusti calira teh geuning baik hati kalian rajin menabung nyau-nyau kana rajin menabung obo awa homongan awa naon nanyin menakmung ngopung ay ngomong teh kudu kahartiku batur maka jeung rajin menabung ngane anjing sorat teh buka boros kitu aya naon ye ti Gusti kieu pangna dikumpulkeun teh kaula aya perlu nyetang terus dikumpulkeun mah pasti aya perlu karena naon dikumpulkeun eueuh penuh mangariung yang mungkul balik deui nya teuing nya anjing teuing kieu kaula teh mangul utusan ratu ngemban amanat raja mane naon urang init keluar negara leres kade Gusti mah keluar negara teh sieun anu perang abdi ge bade umroh teh jadi sing hati-hati nya nu menang mana Irak apa yang Amerika Iran yang Amerika lain Iran eta oh atuh wajar tah ayeuna teh kaula rek ka nagara lesan pura mane naon rek maling awewe kanggo naon awewe dipani sabab eta teh istri teh dipikah hayang ku raja urang teh hayang kawin nah yang kawin make nying maning awewe urang masak ku bawahan ulah loba ting tanya nu penting mah urang mah digawe we ka raja laksanakeun tugas nya nah aing nak ngalaksanakeun oge ari kait nu nak mangkapip aseaeun mah da abdi ge alim yakeun bae moal milu mah ieu teh gajihna gede kecuali kitu abdi teh hayang ngagentosan kamari apan tilas THR anak buah abdi teh loba THR nguni jadi abdi teh teh bade ngagentosan THR hayang meuli komputer mulangkeun mokna abdi teh nya abdi bangkrut ku THR nya abdi teh hayang meuli komputer jang konten mana ngunuk deui abdi mangga THR tahun bayu nya ya atuh lamun kitu salana urang ini sadaya sae mangga mah yo pada lumampah mangga ini
Ayo. Ayo, beberoci maya di mana? Tenangmu dengan terhidang. Ngalet ngengkeuy ngaban alet kemat-kematnya tang pinang aletan saking nagara jenggala manik ngajugjug negara lesan pura. Ayo batur. Barang udah kiruang, entah dina dahalona. Panen karang kalau kuat, marek makam kakayu. Petik kadang anu moya Saha eta Tang kulo bagogodan ayu dagogodan tapi niat kudu kebal gogoda Ai datang teh jauh sagala tapi niat kudu kebal mun urang ngamani gogoda jeung ngepuul jeung muruluk Dara mangmang sadayana aya pangesta ulat nuhun dari dara mangmang mah dupi salira dama beres bade angkat ka mana dan negara lesan pura dupi maksudna ulat dupi maksudna rek maling awewe doh saha ngaranna Dewi Setiaboma kange saha eta dunungan Raja Uing. oh gitu Iya. beres Udang sare tunu itu. aduh ya pasti atuh wah itu tulu meureun buruh bekanang meureun tuh Kemari takbiran tuh sare. paingan atuh lah Batul takbiran aing maulin. oh atuh dah tulu kene menang naon Lumayan menang lalur. mulu Di halaman kantor Desa Langsep itu nya. semuhun Kecamatan Lebakwangi Kabupaten Kuningan. Wapukahna pemerintahan Desa Langsep adu disesepuhan ku pangersana Bapak Kuwu De Jamhuri semuhun Bapak Kades Langsep dina raraga milangkala Desa Langsep anu ka 318 tahun Dirgahayu Langsep dirgahayu Langsep bersatu untuk maju. Mudah-mudahan sadayana sararehat amin Paranyang Yuswa amin rejeki nanu jauh cunuk nuangang datang ucaket gerak ka kore amin atau kaum buruhan teripuh padagang pada sugema patani na pada mukti amin cinakna sadayana banjing rahmat sareng pitulung Allah subhanahu wa ta'ala amin amin ya Allah ya robbal alamin alamin. Dina milangkala Desa Langsep umaja kasadana masyarakat oge ka para perantau pemerintah Desa Langsep mudah-mudahan sadayana langkung ditingkatkan persatuan sareng kesatuan sabilulungan dina ngawangun Desa Langsep sabab ieu Desa Langsep nu urang keur urang wajib dimumulai ku urang da hasilna ge keur urang-urang kene. leres Alhamdulillah atuh aya Bapak Sekdes Ius Rusmana aya ulat atuh Bapak Ketua BPD Haji Gunawan SPD aya Wakil Ketua BPD Didin Wahidin Ketua DKM Nasron Ajwar aya Ketua Panitia Bapak Dede Mulia Hermawan
atau Bapak Taswan Kasdes Ticunun Ya. Kang Saji Langsep Kang Guru Acim Ya. Bos Alik Balad Ngaprak Lebak Wangi Aya. atau sadayana ka para perantau di Desa Langsep wow seueur pisan pantadigenya Nuhun. disaurkeun ku Bapak panitia seueur pisan anu ngarojong kana lumangsungna ieu pagelaran luar biasa para perantau Leres. anu disesepuhan nyaeta ku Bapak Dr. Haji Abdul Wahab SHM SPN MKN Ketua Perantau Desa Langsep Leres. luar biasa atau kasinugrahan kasumpingan Bapak Bupati Aya. Bapak Bupati Kuningan Pangarsana Bapak Dr. Haji Dian Rahmat Yanuar MSI Leres. Kalihwap Ibu Wakil Bupati Kuningan Ibu Hajatuti Andriani SHMKN beserta suami Semohon. atau sadayana apalatur pemerintahan Bapak Camat oge sumping Bapak Eko Aya. Bapak Eko Yuyud Mahendra Leres. alhamdulillah seueur pisan atuh tadi aya anggota DPR di Partai PKS Mohon. alhamdulillah oge sumpingnya Leres. bagja pisan deuleu Ya. Ulan. aya pangarsana Bapak Profesor Herman Aya. sepuh abdi pangarsana Bapak Haji Ustad Dr. Ayub Aya. alhamdulillah anu nuju ngawangun pasantren Al Ayubi Leres. bagja luar biasa Bapak Uli Sukasari Aya. Kadi. sumping Sareng ibuna. kalih ibuna ka dieu nya Sareng Mbah Yanto. Mbah Yanto atau Bapak Guru Yayan Winu Haji Bapak Guru Yani sareng reng-rengan ti Cigedang Aya. Abarnas ti Ciomas Kang Asep Sudrajat Pak Guru Acim Aya hadir. Bapak Uri Ciomas kalih Neng Seria Bareng Ngampar Cikaduwetan Alut ka dieu itu. Bapak Haji Sutisna Panembangan Kang Asep Krisna Kolo seueur pisan deuleu luar biasa atuh bareng Ngampar Cikaduwetan wa Edi Aya. RT Jarang wa Idi wa Keco Wakepoh. Kepot deh Wakepoh. oh salah nulis meureun RT Wasmat wa Epoy Tony Pramudita wa Minon Ya. di Pabuaran Cirebon Timur Kang Eka Jumiarta Kang Waroi Aya. Paizin Kevin atuh tinu tebih oge GSBS Cikarang sararumping dulu Kadario di Tukulon. luar biasa Urang kulon eta. urang kulon Bos Datuk Ya. Mang Onai Haji Gempur Abah Gede Asep Abah Heri Wanduy Wakil Atang Haji Adun Bapak Lulus syukur alhamdulillah bareng Ngampar Karawang aya Mang Rawat Biguna Hadir. sareng Ibu Anah Yuningsi Leres. alhamdulillah loba pisan Mang Bongle ka dieu. Bos Robi itu dina ieu nya dina YouTube Haji Sapro Berang Ngampar Jawa Barat sareng reng-rengan Pak Tidu. Haji Kodar Bapak Guru Haji Taslim di Karawang Ariko Cicadas Bos Uji Gemoy Ya. Ulan. atau keluarga besar almarhum pangarsana Bapak Guru Pendi di Jalaksana Sana. Apajar Apurkon Devaid Pais aya. Pak Guru Pendi tetos ngantunkeun nya sesi kemari Semohon. mudah-mudahan ditampi iman Islam Amin. oge dihapunten segala perdosaanana salamina aya dina surgana Allah Subhanahu wa taala Amin. Neng Aila Ya. Neng Nawal Ibu Lili atuh warga desa Mandala Herang aya nuju ieu cenah nuju nobarnya alhamdulillah Ade Astrid Kang Heru nuju nonton cenah ieu dina YouTube Ade Astrid Pakuwu Sukasari. Pak Kuwu Sukasari Pak Ulis Pak Kuwu Sukasari sauna nyudut teu damang cing enga damang didoakeun ku sadayana nya Leres. alhamdulillah seueur pisan deuleu disebutan moal geus ka subuh
Bangpur ulan. Bangpur Wilanagara Mang Bongle ka dieu. Mang Bongle tuning Ya sareng abah didu. Sareng Abah Didu walaweulew Laras. wah luar biasa. Ka dieu nyusul aduh. Alhamdulillah mudah-mudahan urang ngadoa teh awit Bapak Kuwu Bapak Jamhuri cing sehat panjang yuswa panjang jabatanana oge sadayana aparatur desana sami pon kitu deui oge tekantun kanu nongton anu ditongtong nu icalan sadayana tisim koring putra geura hajat tilu taqabbalallahu minna wa minkum syamana wa syamakum wilujeng boboran siam 1447 Hijriah hapunten lahir temu kaning batin. Luar biasa mudah-mudahan sadayana manjing rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hayu ah. Oh penting teuing gitu. Ngajag-jagkeun heula awak ai ah. Arah seger pula. Ngalah seger deuleu. Sabulan kitu aing digencetna kotak. Heeh. Dah josing kieu moden. Ya itu. Awas. Semoga kajagan bulan awas. Abah di SJE. Gusti panutan abdi semaheun salalamina Bangpur Wilanagara sembaheun salamina mun urang ka Kuningan peuyeum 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 dijang pareneng ti penting geningan pangantungan pasosore hirup resep sinih geuing kana jalan Sana Pak Haji Sutisna anu sae Pak Haji
balat ngaprak anu baget batas nama batas kali-kali serayu ngiring bingah salametan mugia mulus rahayu Pak Haji Robi bos bengkel kang ibu Pak Haji Oma GSB Cikarang mugia mulus rahayu mundur mangga nyangakeun Mama Lilis Sasamar panilu mengis amunir cinagara Buru-butu dan citangis tapak kades jamhur yang bager para panitia diri pinangkan nyeri mana bapak kades kapayun hoyong kepanggela di sarangan bapak sekdes Ius Rusmana besangkia kasih Pak Guru Acim jika diwontan daya laguangna putih gaya kanya daya harga pisalira Pak Haji Robi bos bengkel Robi bos bengkel geningan garing aja diri Pak Haji Sutisna Panembangan Bapak Dejam nah ayeuna kasaksi Pak Haji Profesor Herama Haji Profesor Herman nah ayeuna kabukti hoyong tepang sareng Bapak Haji Ustad Ayub anu bager kapayunan gedengan Jambe Bapak Haji Ustad Ayub tadi raya lagu hoyong tepang sareng Bos Alik balat ngaprak anu mana sing deketan Pak Haji Oma GSBS Pak Haji Sutisna Panembangan Abah Didu SJS anu bager kapayunan sing deketan hatur nuhun Bapak Profesor Herman anu bager penting ya sareng pamit kurit tepung Jambe Jedua sih mana Bapak Kades anu bager sareng Ibu Bapak Kades Campuri Siri siembe Pak Kades deui anu bager katresna nepungkeun dedeh geuning Pak Kades Bapak Jamhuri parineuh dina lolong kerangna kicep Bapak Wahab Bapak Suherman Bapak Diding Bapak Alana Sukiri Bapak Jumadi Bapak Kadara Siman Bapak Mama Bapak Omana penting ya Pak Camat anu bager Camat Hor pulang teh nyaang deui Bos Haji Sapro anu bager Bapak Camat hatur nuhun Bapak Kubu anu mana hoyong tepang sakedepan geuning Bapak Camat Bapak Kubu Bapak Kubu anu bager Bapak Ketua BPD Bapak keluarga BPD anu bager Ketua DKM anu bager Bapak Panitia Bapak Dede Mulia Heramawan anu nyaan Bapak Yunan Bapak Dr. Ali Muhammad Jimat anu bager Camat Abdul Nuhun Bapak Camat bulan madu Ibu Hajah Maya Nuti Lemka bawa peting cinta tresna Bapak Guru Johari Bapak Munadi Bapak Eka kapayuna sakedapan Bapak Profesor Herman eta rek Sumara kapanutan nu geus resmi rek Sumara kapanutan Pak Haji Sutisna Panembangan nu geus
resmi. Gedong dhuwur kali samung pakulengan ya sepi pepetetan sami murag sami murag baling jeruk manis Panglus lampahipun yaletan saking negara Jenggalamani anu ngalet ngengkei ngapanalet kemat-kematnya tang pinang ngajugjug negara Lesanpura maksud pada ngiwat Dewi Setiaboma putri raja negara Lesanpura sakilat hansa ketigas kumangsa ngatsarios di negara Lesanpura di negara Lesanpura iwari nuju dayakeun saemara jalaran Dewi Setiaboma seueur anu mikapalai seueur anu ngalamar kumargi anu ngalamar seueur teuing atuh kapaksa di negara Lesanpura kiwari diayakeun saemara belabara kawat adu jago saha anu tiasa ngalekeun jago saemara tiasa ngaboyong Dewi Setiaboma ari anu jadi jago saemara nyaeta Rayina Setiaboma kakasih Raden Setiaki anu dugi kadanget ayeuna lumangsungna saemara parantos aya 3 dintenna nanging kaunggulan masih keneh aya di Raden Setiaki anu sesah melarian tanding atuh luar biasa dia yakeun ieu saemara di alun-alun negara Lesanpura dianggo kasempatan ku masyarakat diawit anu icalan sate icalan tuangan icalan senal aya oge anu icalan acuk anu icalan kospersi boge aya dianggo kasempatan ku masyarakat tidinya dina dinten kaopat iwari para patanang parantos sempak berbayak sadina kursi anu parantos disogikeun ku para panitia para panonton oge sami parantos ngagimung deui ari anu janten panitia saemara kakasih Bomantara anu kiwari majeng ka tengah alun-alun negara Lesanpura disambut teuing surakam bal-hambalan para penonton oge para peminat nawiskeun saemara
mareputkeun Dewi setiap umat pada kawitan kalau mampah ieu panitia sayembara teneng ludeng hanteringdan surak hampal hambalan para penonton oge para peminat kepapak dering rengkong buyut ada hidup sia Ka para penonton oke para peminat Rupina mualamidi saya marak bakal dibuka ku kaula nanging para luna anu kasuhun hampura tidak meninggali huka pamri supados saina herang laukna beunang supados lumangsungna ieu acara saya marak aya kekayaan tartib salamet sadayana mangga urang ngadua heula urang tungkulkeun kana jukut cing yakin langit bakal ngadeuketan
kurang merdih karena asina Gusti munajat kena kersana nu kawasa malah mandar lumangsungna saya mara ayeuna kayan salamet sadayana mangga urang ngadua luyu sareng keyakinan oge agamana sewang-sewang aku Nur karahaja Ya goreng kol buyut lungsuran para karuhun Bapak Sekdes Yusruswana cacing jari mantap lah Sanggian zaman pahala Rompak zaman kasangakeun ka bos sapro umikuin manto di YouTube ulah Sekar gending awur sari balungan wadah mandiri pamisteri mustaki wanda mandiri ampun bayan nu kali taruh ge makin Sumedang Cinunuk Hayaga anu sasari nabubari Sukasari paguru Yayan Rindu Haji dan Sukasari Dokter bidang alok senggang Esuria sindiran sakadar pikan pangkeuy di pikiran pajero bebas bengkai jampan desok kejati Jakarta dina satasi saliring liring nomati bos ojek kemulani kamangah kursi loba kula kasiranekeun kalinding bahan bangunan abadi doajeun kepilakeun adit kecil pangarti sangumunna di barang panglawung kampungan pada nyarita urang pucung pangwangunan Pak Haji Oma Gesme program nawacita ulin karanca buaya hanjaka tepati nila ditagih kata gunaya pamisteri mustaqim saja kasih cimati diundai jadi sama Bapakti kalau macai kukana anu wimuji lahang hasil penyadapan dibayar kena pikiran hayang hasil pamaksa dan bos sapro umiku ikhtiar ulang izin bulan ada pulih pulih sadayana
dan mirakat mengwaspada mirakaton pada tumarangan dan miraking kang samyang ngalaga satengah hingga alun-alun nagara lesan pura alun-alun nagara saya mangga ka para penonton kaula ngahaturkeun seunuhun laksa ketika bingahan oge ka sahabae anu parantos ngiring dedel doa mudah-mudahan doa urang manjing kana ijabahna numur beung Allah saya kaula sakedap dibaka ngadugikeun saha-saha anu kagiliran ngalawan jago nanging kaula tepetot-petot bade umajak kasadaya khususna ka para penonton nyata kanggo tiasa ngajaga keamanan sewang-sewang sanaos petugas keamanan parantos aya nanging taya bayakna urang salaku warga negara anu ngabogaan rasa tanggung jawab demi ketentreman ieu negara wajib ngajaga keamanan sewang-sewang. Oge anu nonton upami parantos jajan runtahna ulah dipicen di mana wae. Kedah dipicen di tempat runtah nu parantos disaugikeun ka ku panitia. Komo sakali-kali teu dikengengkeun micen runtah kasolokan atawa kasusukan. Mangga oge anu nonton upami tiasa anu penek di payun anu jangkung di pengker Ari Abi nu hideung di mana? Tanu hideung ngebalik we. Karek gejol atuh cia. Ngara tartib maksudnya. Sae mangga sakedap dipanginten. Ya beres ya lah. Surah hayang rajo yo, mundur dan hayang ngomong wae. Hayang rajo kita tadi yang surah rajo. Kalem, hayang rajo borolah ngomong wae. Punten ka keamanan anu nonton eta upami tiasa disetrum. Siap. Siap mangga. Sae mangga kaula bade ngadugikeun saha-saha nu kagiliran ngalawan jago sae marah. Wah. Anu jempe mah sia. Ka penonton eta ulah gogorowokan teuing. Paralun sanajan nepi pegat oge ti corona da moal namahan gaji. Geun bae kayak gini tambihan ku Arapli heuh Arapli beres. Teuing saha maneh? Anu parantos daftar dina pendaftaran dina dinten ayeuna aya 10 jalmi. Rame ya, bukan apa rame aja ya. Rame ya lah, beres panitia. Allahu Akbar. Sabar ya. Sae mangga anu kagiliran ka hiji panitia tadi parantos ngocok. Ngocok naon cia? Ngocok unian. Kade ulah ka mana karep pamikiranana. Siap cia. Anu parantos kaluar tina undian nyata undian nomor 8. Saha cia? Nyaeta Prabu Bima Kendra saking nagara Jonggerbah. Mangga dihaturanan Bima Kendra. Salira Bima Kendra kaula Bima Kendra saking nagara Jonggerbah
Oh ti nagara Jungger Babrar. Waduh Dewi Setiaboma dipajangkeun dina papangungan beuki deukeut teh beuki geulis beuki manis Nyai Setiaboma doakeun papap Nyi doakeun ayang beb walah kageulis kitu tuh poho we kanu di imah aing aduh nembe ka ngabaranyai kieu ye sae mangga sate acana jago tiba kedah nguningakeun heula peraturan sayembara leres dina peraturan sayembara teh di dieu teh dikengengkeun nyolok mata lajeng nyekek lajeng najong larangan maksana nya larangan tong ditajong maksana kumaha si Joni tong ditajong